Harta itu adalah ujian. Semua ujian. Semua. Pokoknya dunia ini tempat ujian. Ya. Dunia ini adalah tempat ujian. Maka kita harus lulus dari ujian. Ya. Kalau lulus dari ujian, insya Allah bahagia, selamat, beruntung ketika kita lulus dari ujian. Bagaimana caranya supaya lulus dari ujian? Nah, ini ada modalnya. Ya, ada modalnya setelah iman, yaitu takwa kepada Allah. Agar supaya kita lulus ujian. Semua diuji oleh Allah. Yang punya harta diuji hartanya oleh Allah. Diuji. Ya, ada kewajiban yang harus keluarkan, yang harus diberikan kepada orang lain. Orang fakir juga ujian dari Allah. Bagaimana adab-adabannya orang fakir? Ya. Kalau kita fakir, harus bagaimana sikap kita menjadi orang fakir? Orang nggak punya harus bagaimana? Nah, kudu amak-amakan. Hah? Nah, kudu ngarasula lain. Harus ridho, harus sabar. Itu. Kalau orang kaya harus syukur. Gitu. Semua ada ujian. No penting mah jadi ganjaran. No penting naon? Jadi ganjaran. Keur kokoro sing jadi ganjaran. Keur beunghar ge sing jadi ganjaran. Ieu nu paling balangsak geus mah kokoro disiksa di akhiratna. Naudzubillah min. Geus mah sangsara di dunia, sangsara di kubur, sangsara di akhirat. Kunaon sababna? Teu sabar, teu ridho. Kitu deui jelema beunghar, jelema mampu. Ya, di dunia na dibere ku Allah titipan, dulu itu dipakai ibadah, teu disyukuran, sangsara ke di akhirat. Sangsara ke dia. Jelma nu di PHP-an ku Allah, orang yang diberi amanat oleh Allah harta benda, kekayaan, lalu dia tidak syukuri, dia akan sengsara nanti di akhirat. Bujeng-bujeng ke di akhirat, ke di alam ke nalika sakarat di sangsara. Nalika sakarat sengsara. Apalagi nanti di alam kubur, apalagi nanti di akhiratnya. Naudzubillah min. Jadi usahakan kita yang fakir harus berusaha untuk ridho dan sabar. Ya, jangan sampai kita melakukan yang dilarang oleh Allah karena kefakiran. Ya, jangan. Nah, bagaimana supayanya? Kita ini supaya bisa menghadapi ujian, ya, menghadapi tantangan, tentunya ada caranya. Ya, sudah diajarkan, sudah diberitahu oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sudah dijelaskan oleh Al-Quran, sudah dijelaskan oleh para ulama, bagaimana sikap kita ketika kita fakir, ya, bagaimana tugas kita ketika kita menjadi orang miskin, menjadi orang fakir, dan bagaimana tugas kita ketika kita menjadi orang kaya, orang yang mampu, ya, semua sudah ada aturannya. Ketika kita mengikuti aturannya, insya Allah menjadi catatan amal nu penting sih jadi ganjaran, nu beunghar sing jaradi ganjaran, nu kokoro sing jaradi, nu susah sing jadi gitu. Ieu mah susah di dunia, susah di akhirat. Ulah gitu nya, sing jadi ganjaran pangijieun ka susah teh sing jadi ganjaran. Pokona mah kudu boga ilmu. Modal utamana sabada iman kedah gagungan keur jelema nu boga ilmu eta kasusah bisa jadi kanikmatan. Asal ilmuna anu mangfaat. Kokoro keur jelema anu boga ilmu asal ilmuna manfaat, kokorona jadi beunghar asal boga ilmu manfaat, beungharna jadi gering asal jelema teh boga ilmu, geringna jadi cager asal jelema boga ilmu, cagerna jadi jadi kembali kana naon? Ilmu heula. Kembali kana naon? Matak ilmu mah thalabul ilmi faridatun. Itu hanya thalabul ilmi mencari ilmu sangat fardu, sangat wajib mencari ilmu itu. Ya, kepada setiap muslim. Hartos teu gitunya, keur turun ya omset.
sing jadi ganjaran ulah jadi liar, jadi galau, depresi, jadi liar tah pamajikan orang ge mikiran salaki depresi ya keur mah liar tah mah liar sadayana ge uji. Orang-orang dulu, orang-orang saleh, para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para aulia itu kalau tidak punya apa-apa mereka gembira. Teu boga duit teh atoh. Urang mah kan dibalik. Mun teu boga duit lieur. Keur kelas urang, ya, keur kelas orang wali-wali itu mereka agak punya apa-apa nikmat. Kenapa? Karena sedikit hisaban nanti di akhirat. Semakin banyak harta yang kita miliki, semakin berat hisaban nanti di akhirat. Sok, rek milih berat hisaban di akhirat. Hayang hampang. Buya, hayang bari aya bari hampang we gitu. Ulah bari aya bari be. Ya nu sangsara deui tadi balangsak keur mah di dunia ana sangsara. Dulu teu daek ibadah, teu daek taat ka Allah, di akhiratna nyungsep sangsara. Naudzubillah min. Jangan seperti itu, ya. Usahakan, ya, sehat kita, sakitnya kita, senangnya kita, bahagianya kita, ya, sedihnya kita, usahakan harus menjadi nilai amal soleh. Bodoh na urang sih jadi amal soleh. Kumaha bodoh na amal soleh ngaji tah, piceun tah bodoh teh. Jadi amal ngartina sih jadi amal soleh hurukan tah nu bodoh. Sidang ngararti ibadah ka Gusti Allah. Ini harus kita, ya, harus kita seperti itu. Nah, semua ujian, macam-macam ujian, masya Allah. Tapi kalau kita kembalikan semuanya kepada Allah, insya Allah selesai. Insya Allah ada jalan yang terbaik, ada solusinya. Semua masalah ada solusinya sebetulnya. Ya, ada Quran 30 juz ini untuk menghadapi kehidupan kita dunia dan akhirat. Sudah dijawab oleh Quran. Hayang berhar dijawab ku Quran. Hayang salamet geus dijawab ku Quran. Hayang naon deui urang teh hayang naon? Hayang loba duit geus dijawab ku Quran. Hayang naon deui? Hayang senang geus dijawab ku Quran. Sok hayang naon? Geus kabeh aya jawabanna di Quran. Kari urang daek teu ngagugu teu kana parentah Al-Qur'an. Apakah kita mengikuti? Tidak. Kepada pedoman Al-Quran, kari urang we tanya sorangan, ngagugu teu urang kan aturan Quran, geus dijelaskeun ku Quran. Hayang sangsara geus jelas, hayang bahagia geus jelas jalanna, nya itu. Wa amma idza mabtalahu faqadara alaihi fayaqulu rabbi ahanan. Orang kafir ketika dia disempitkan rizkinya oleh Allah, dia berkata, Tuhanku telah menghinakan aku. Kata orang-orang kafir. Kade urang tong boga anggapan, jangan punya anggapan kemuliaan itu pada harta, bukan. Jangan punya anggapan kehinaan itu pada kefakiran, bukan. Belum tentu orang fakir itu dia itu orang